Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancak harapan ngalogat kitab Qomi Utugian ala Mandumati Syubil Iman bagian halaman genep. Qala al-mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wahbub ilahaka khuf ali ma'iqabihi wali rahmatir ju tawakkalan ya muslimu. Wahbub jeung kudu mika cinta anjeun ilahaka ka pangeran anjeun. Khuf kudu sieun anjeun ali ma'iqabihi kana nyerina siksaan itu ilahi. Wali rahmatir ju wali rahmati jeung kana rahmatna Allah. Urju kudu ngarep-ngarep anjeun tawakkalan tur tawakkalnya an anjeun ya muslimu he jalma Islam. Zakaro geus nyaritakeun saha annadimu ki nadim bi hadzal baiti dina ieu bait arba'a syu'abin kana opat pirang-pirang cabang iman. Payukolu mangka diucapkeun naon ala nasqima marro ala nasqima netepan kana runtuyanana perkara marro anu geus kaliwat itu emak. Wasumbatul asyiratu jeung ari cabang iman anu kasapuluh eta hubbullah ta'ala mika cinta ka Allah ta'ala. Kola parantos ngadawuh saha sahlun sahal alamatu hubillahi ari ciri cinta ka Allah eta hubbul qur'ani mika cinta kana Al-Qur'an. Wa alamatu hubbihima jeung ari ciri cintana kana Allah jeung Al-Qur'an eta hubbun nabiyyi mika cinta ka Kangjeng Nabi. Wa alamatu hubbihi sareng ari ciri mika cinta ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta hubbus sunnati mika cinta kana sunnahna Nabi. Wa alamatu hubbiha jeung ari ciri mika cinta kana sunnahna Nabi eta hubbul akhirati mika cinta ka akhirat. Wa alamatu hubbiha jeung ari ciri cintana kana akhirat eta bugtu dunya mika bendu kana dunya. Wa alamatu bugdiha jeung ari ciri mika benduna kana dunya eta alla yakhudha yen teu nyokot jalma minha tina itu dunya illa zadan kajaba kana bekel wa bulgotan jeung tegesna bekel ilal akhirati nuju ka akhirat. Wa qala sareng parantos gadawu sah Hatim bin Alwan Hatim bin Alwan qaddasa muga-muga ngabersihkeun Gusti Allah sirrohu kana rahasiana itu Hatim kana sirna. Man sahajal mana idda anu ngaku itu man salasan kana tilu rupa bighairi salasin kalawan temi gawe anu tilu pahua mangka ari itu man eta kadzabun jalma anu loba bohongna. Man tegesna jalma idda anu ngaku itu man hubballahi ta'ala kana mika cinta ka Allah ta'ala min ghairi waro'in bari'nah te apik an maharimihi tina pirang-pirang paharamanana Allah bahwa mangka ari itu man kadzabun eta jalma anu loba bohongna. Wa man jeung saha jalmana idda'a anu ngaku itu man mahabbatan nabiyyi kana mika cinta ka nabi min ghairi mahabbatil faqri bari henteu mika cinta ka jalma faqir bahwa mangka ari itu man eta kadzabun jalma anu loba bohongna. Wa man jeung saha jalmana idda'a anu ngaku itu man hubbal jannati kana cinta surga min ghairi infaqi malihi bari tara ngainfakkeun hartana itu man bahwa mangka ari itu man kadzabun eta jalma anu loba bohongna. Wa qala sareng parantos ngadawu sa'abdul arifin sapalihna jalmi-jalmi anu ahli ma'rifat kana lafad idha kana al-imanu fi zahiril qalbi ahabballahu ta'ala hubban mutawassiton. Idha kana dimana-mana bukti naon al-imanu iman eta fi zahiril qalbi tetap ayadina zahir nahate ahabba tahmika cinta itu si iman Allah ta'ala ka Allah ta'ala hubban mutawassiton kalawan mika cinta anu pertengahan. Fa idza dakhala mangka di mana-mana asup itu iman
sawaida il qalbi kana jero na hate ahabba tahmika cinta itu man huka Allah al hubbal baligh kana mika cinta anu pohara wa tarkal maasi jeung ninggalkeun kana pirang-pirang maksiat wabil jumlati jeung kalawan sajumlahanana fi da'wal mahabbati eta tetep dina ngaku mika cinta khatarun ari aya kapaur atawa karempan palidalika mangka karena itu khotor kola parantos kadawu saha al fudel syekh fudel idakila kana lafad idakila idakila dimana-mana dicaritakan laka ka anjen naon lafad atta atuhibbulloha ta'ala atuhibbu nahamika cinta anjen Allah ta'ala ka Allah ta'ala faskut mangka kudu repeh anjen fa innaka dasanyana anjen eta in kulta lamun ngucap anjeun kana lafad la la henteu kafarta maka kufur anjeun wa in kulta jeung lamun ngucap anjeun na'am kana lafad na'am palaisa mangkalain naon wasfuka sifatan anjeun eta wasful muhibbin saperti sifatan anu cinta kabeh wa sumbatul hadiyata asyrata ari cabang iman anu kasabelas eta al-khawfu mikasiyun min adzabillahi tina siksa Allah wa aqallu darajatil khawfi jeung ari pangsaeutikna pirang-pirang darajat kasieun eta ayyam tania yen nyegah itu khawf anil mahzurati tina pirang-pirang pagawean anu dilarang wa yusamma jeung dingaranan naon zalika itu khawf waro'an kana waro fa in zadat mangkalamun tambah naon kuwatuhu kakuatanana itu khawf kafa mangka nyegah itu khawf amma tina perkara la yatayakkanu anu henteu yakin naon tahrimuhu haramna itu ma wa yusama jeung dingaranan naon zalika itu madhukur taqwa kana ngaran taqwa fa idan doma mangka dimana-mana narima kumpul ilaihi ka itu si iman naon at-tajarrudu kosong lil khidmati kana ngahidmat pasoro maka jadi itu si jalma atawa si iman la yabni eta moal ngabangun itu si iman maka na perkara la yaskunu anu henteu nyicingan itu si iman hu kana itu ma wala yajma'u jeung moal ngumpulkeun itu si iman maka na perkara la yakul anu moal ngadahar itu si iman hu kana itu ma walaya tafita jeung moal ngalirik itu si iman ila dunia kana dunia wa ya'lamu jeung apal itu si iman annaha kana saenyana itu dunia eta taftufarikuhu bakal misahan itu dunia ka eta si iman walaya sripu jeung moal mengkol itu si iman ila ghairillahi ta'ala kasalianti Allah ta'ala nafsan kana awak-awakan nafsan kana nafsu min anfasihi nyatana tina pirang-pirang nafsu na itu si iman bahwa mangka ari itu iman eta asyidoku bener wayusama jeng dingaranan saha sohibuhu anu ngabogaanana itu sidik sedikon kana ngaran sidikon atawa sedikon wayadukulu jeng bakal asu pisidoki dina sidik naun at-taqwa taqwa wayadukulu jeng bakal asu fit taqwa dina taqwa naon al-waro'un waro' wa yadkhulu jeung bakal asuf fil waro'i dina waro' naon al-iffatu ka naon al-iffah kajaga atawa karaksa kada tah kitu katerangan kola nu geus ngadang kola geus ngadawuhkeun hukana itu da Sa'al Ghazali Imam Ghazali fil ihya dina kitab al-ihya Allahu a'lamu bis-shawab.